9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bittaqwallah faqad fazal muttaqun fa innal jannata u'iddat lil muttaqin. Kami mukadimah simkuring turun-turun kanu parantos dipayun neme sholat subuh di dia aya 2 kubu 100 dari pam aya 2 kubu patalina pake ngapunten kubu kadua mah ieu teh korban Google Web. Ai ningali dina Google Web mah ustaz di pasar Tawang Bandeng teh belok kiri aya SMP Al-Ahyar ya tidinya aya jalan belok ke kanan kadinya jalan teh ayo pos jauh nah cenah jauh balik deui dah dan teu aya jalan ngadon kudu mapai susukan duka kumaha ujug-ujugna alhamdulillah tapi biasa sumping ka ieu tempat-tempatan di Masjid Al-Hikmah, masjid anu ka 118 anu kasorang ku Baita Subuhan Singaparna Kabupaten Tasikmalaya. Mu neme teh aya nu kana mobil salat berjamaah teh di Masjid Nu Sanes. Tos sumping kitu Paudi. Aya saya gini nyari itu. Punten Pak. Ya. Hatur nuhun alhamdulillah simkuring curang cileung we keluar teh patalina tadi aya nu kana mobil Pak. Da margi di Singapura hujan. Ya di Singapura hujan aya nu kana mobil terus langitan tadi di jalan anu alit susah parkir we simkuring curang cileung teh di can dugi alhamdulillah aya geus dugi. Ikhwan dikandingin warga baik Subuhan Singaparna anu sami-sami miharep rahmat Allah wabil khusus warga masyarakat anu aya di palihan Tawang Banteng. Alhamdulillah sabimun kapan urang sadaya parantos ngalaksanakeun hari raya anu kadua dina Islam. Dina Islam maka itu hari raya teh dua. Kahiji hari raya Idul Fitri, anu kadua hari raya Idul Adha. Kamari urang parantos ngalaksanakeun hari raya Idul Adha. Nu bami ketika simkuring pagitan sebelum-sebelumna hapunten rada mulapes, kirang aku bagian 2 sasi simkuring rada mulapes, kunaon ayeuna simkuring makin nyepetkeun luas simkuring mah sieun aecep kapunci. Dina waktu itu ada kamari tapi pas tadi ditikung alhamdulillah aya kebu. Manawi da aecep bakal kapunci. Deui kan bidin ketika ayeuna kurang ditingali dina Al-Qur'an ternyata orang anu pertama kali ngalaksanakeun ibadah kurban dina Al-Qur'an itu sanes Nabi Ibrahim. Ngan urang mah terangakeun bahwa anu pertama kurban teh Nabi Ibrahim. Dina tafsir diuningakeun Nabi Ibrahim mah orang anu pertama nampi kana syariat kurban anu kurang dilaksanakeun dina saat ayeuna.
Anu pertama kali kurban saha? Anu pertama kali kurban dina Al-Quran, dina surah kalimah namina surah Al-Maidah ayat ke-27 nyaeta dua putra Nabi Adam anu namina Habil sareng Qabil. Watlu alaihim naba abnai adama bil haq id qarraba qurbanan. Watlu ekeskeun ku anjeun Muhammad, jelaskeun ku anjeun, terangkeun ku anjeun alaihim ka orang-orang kufar Makkah dina waktu sarita. Naon anu kudu diterangkeunna? Naba abnai Adam, tentang dua anak Adam anu namina Habil jeung Qabil bil haq kalawan bener. Il qarraba tatkala Habil jeung Qabil taqarrub ka Allah kurbanan ngalangkungan ibadah kurban. Maka di dia orang anu pertama kali kalaksanakeun kurban mah nyaeta Habil sareng Qabil. Tah kurban anu dilaksanakeun ku urang dina saat ayeuna anu kamari sambil kamari tos dilaksanakeun ieu syariatna pertama kali ayatna di zaman Nabi Ibrahim diabadikeun ku Allah wa tarakna alaihi fil akhirin dina surah As-Saffat surah ke-37 dina Al-Qur'an dina ayat ke-108 saur Allah wa tarakna alaihi fil akhirin ieu syariat nepikeun ka poe akhir bakal tetep aya. Maka ayeuna urang tingali ya kisah kurban itu fenomenal tentang Nabi Ibrahim anu mencit Nabi Ismail digentosan ku kibas ayat dina Al-Qur'an dina surah As-Saffat di ayat 100 dugikeun ka ayat 108. Ieu kisah pertama kali ayat syariat kurban. Diawali dina ayat 100 ku sebuah doa Nabi Ibrahim. Rabbi habli minas kalinya ieu doa ieu dawamkeun ku sadayana. Bapak katenan ayeuna urang mah da can kawin ieu. Moal ka maca doa eta kewe doa eta mah dibacana mun geus kawin. Ketika urang teu acan nikah baca doa ieu. Ketika urang geus mineng ngamal ngadawamkeun doa ieu, ketika urang nikah engke doa ieu kakung ijabah dari Allah. Aya bapak di dieu ulah licik ciliwit da urang mah geus kolot, pamajikan geus kolot, geus moal mungkin boga budak naik ke geus arah. Mual maca doa eta punten bapak sesepuh, ibuna sesepuh, bapak moal gaduh murang kali secara dohir, tapi ebut Pak murang kali bapak bakal gaduh murang kali deui. Statusna disebatna incu. Bapak bakal jadi aki sahanu terang Pak. Soleh-solehahna incu bapak itu wasilah tina doa akina, doa ninina anu dipanjatkeun tiap ba'da salat Rabbi habli minas sholihin. Da urang mah icu lagi geus barada. Geus moal maca doa eta, Pak, incu bapak geus galede. Ingat incu bapak ge bakal boga budak. Meureun statusna disebutna cicing, bapak ibu bakal jadi uyut. Sahanu terang Pak. Solehahna uyut cicit bapak wasilah tina doa uyutna anu sok dipanjatkeun tiap ba'da salat Rabbi habli minas. Mawi kada ieu doanya doa kasadayana wabil khusus warga baik kesubuhan oge warga masyarakat kampung Tawang Banteng anu hadir oge anu ngupingkeun kana ieu sumber suara surah As-Saffat surah 37 dina Al-Qur'an dina ayat ka-100 ieu doa Rabbi habli minas sholihin dawamkeun tiap ba'da salat. Tah ieu teh doa Nabi Ibrahim. Simkuring bade daros ari istri Nabi Ibrahim sebriji dua ai istri pasuhan hiji setengah istri Nabi Ibrahim anu kahiji saha namina Siti Sarah anu kadua Siti Hajar. Ibu carobi ibu isna sebriji Bu hiji di dieu hiji di panyabaan
cerita kapupingin ku Siti Sarah. Saur Siti Sarah kieu ka Nabi Ibrahim, Bapak mang tahun-tahun Bapak rumah tangga seorang abdi teu acan tiasa maparin urang kali. Mangga Bapak bilih teh bade nikah deui. Ya Allah, tapi lupa solehana Siti Sarah dibarengan ku solehna Nabi Ibrahim. Saur Nabi Ibrahim, moal ai caroge ibu tong boro-boro ditawaran teu ditawaran ge hidang saudara. Ya Allah. Bayangkeun kadua kalina Nabi Ibrahim carina Rabbi habli minas sholihin. Kadua kali kakuping ku Siti Sarah. Siti Sarah carina nangkep ka Nabi Ibrahim, Bapak mang tahun-tahun Bapak rumah tangga sareng abdi teu acan tiasa paparing urang kali. Mangga Bapak ridho lillahi ta'ala, masih mungkin bade nikah deui mangga ridho. Saur Nabi Ibrahim, solehna Nabi Ibrahim, solehah Siti Sarah. Katilu kalina kakuping ku Siti Sarah Nabi Ibrahim nuju ngadoa nangis ka Allah, Rabbi habli minas sholihin. Ku Siti Sarah ditawisan we orang nikah deui nembe ngawala Nabi Ibrahim, mangga mamah abdi kansa nikah deui asal dijodohna mangga pilarian ku mamah. Dikenalkeunlah Nabi Ibrahim ku Siti Sarah ka Siti Hajar, nikah disaksian langsung ku Siti Hajar. Kabayang Pak, dina pelaminan juga Pak, di dieu istri ka hiji, di dieu istri kadua. Wah, indah kan saja. Hono ya. Ya Allah. Bang Allah pamitaheun. Tidinya nembe kagungan urang kali dijabah doana ku Allah. Dina ayat 101 surah As-Saffat ku Allah dipaparing informasi fabasyarnahu bighulamin halim. Fabasyarna maka kami mereka bergembira sareng Allah hu ka Nabi Ibrahim bighulamin yen Nabi Ibrahim teh bakal boga hiji budak lalaki halimin anu ngagaduhan sifat halim. Sifat halim teh Bapak Ibu kumpulan tina akhlakul karimah anu dikumpul dina hiji katanya ka halim. Anu halim jawabina insyaallah soleh, sobar, bager, pinter, kasih insyaallah. Ieu halim sifatna dibuktikan ku Allah dina ayat 102. Dina surah As-Saffat kasolehan Nabi Ismail bukti tina sifat halimna ketika Nabi Ibrahim kenging wahyu di Allah. Dina eta ayat diulingakeun palamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahu fanzur madza tara qala ya abati al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Maka kita lagi ayat palamma balagha maka tatkala Nabi Ismail nepi ma'ahu sarta Nabi Ibrahim asaya teh ditafsiran teh dina waktu usia nedeng deukeut, nedeng raket, nedeng layeut kan jadi bapak. Dina tafsir Munir ayat 2 hadis mengingatkan palamma balagha ma'ahu saya saur ka hiji Nabi Ismail usia 7 tahun, saur kaum hiji usia 12 tahun. Dina usia eta murang kali menuju nedeng raket layeut kan jadi bapak. Tiba-tiba Nabi Ibrahim kenging wahyu di Allah diuningakeun ka murang kalina. Saur Nabi Ibrahim qala ya bunayya hei anaki ini sanyana bapak aro ningali bapak fil manami dina wakas bobo hartosna ngimpen. Yen dina eta impenan teh anni sanyana bapak adbahuka bapak bencit ka hidup. Pandur cobi perhatikeun ku hidup anak ini. Mata taro kumaha pendapat hidup kasolehan Nabi Ismail di diri buktikan. Nabi Ismail ngawalan qala ya abati alma tu'mar bapak mangga laksanakeun parentah Allah di bapak ridho abdi dibeujit ku bapak satajiduni insyaallahu minas sabirin. Jaga bapak tekang deui sareng abdi di akhirat abdi kagolong jalmi anu sobat. Di dieu Pak satu aja ku simbol diteraskeun kisahna mangga urang canak simbol Pak aya simbol dua wabil khusus ka para jamaah warna baik keseluruhan aya simbol dua naon simbolna
Kahiji simbol Nabi Ibrahim, nu kadua simbol Nabi Ismail. Ibrahim adalah simbol ketaatan, Ismail adalah simbol kesabaran. Nah, maka disebut simbol ketaatan. Ingat tidak Islam tadi. Mang tahun-tahun Nabi Ibrahim nikah sareng Siti Sarah, teu kagungan urang kali. Nikah sareng Siti Hajar, nembe gaduh urang kali. Doa anu dipanjatkeun Rabbi habli minas sholihin dijawab ku Allah. Tapi ketika eta urang kali dipaparinkeun ku Allah, ku Allah dipiwang dibeujit. Tapi Nabi Ibrahim ridho lillahi taala demi ibadah ka Allah sekalipun meujit urang kali anu paling dipikanya, anu paling dipikadeuna anjeunna ridho lillahi taala. Ieu bentuk kataatan. Ieu bentuk kataatan. Naon hikmahna ke urang? Bapak, ibu, kakak, kadua ka Allah yang pada salat. Naon anu diperintah ku urang ka Allah? Emon ketika naon anu diperintah ku urang ka Allah, ku Allah dipaparinkeun eta pamaparin anu diperintah ku urang ka Allah. Ketika geus dipaparinkeun ulah jadi hahalan ketika urang ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah. Aya budak bae subuhan ngadua ka Allah, ya Allah abdi hoyong motor Harley. Hoyong Harley Davidson. Kenaon motor Harley? Ameh ketika lebet kadang tadi keber-keber jadi jam warga teh harangdan. Ketika ku Allah dibere tah keur dakwah maneh tah dibere motor Harley Davidson. Da adi geus dibere Harley Davidson salat subuhna jadi tara. Kade. Makanya simbol kataatan kami urang. Nabi Ibrahim hoyong gaduh urang kali ketika geus dipaparin urang kali dipimarang dipencit demi taat ka Allah ridho pencit urang kali Nabi Ibrahim. Maka ayeuna hikmahna kali urang ketika urang ngaduh ka Allah, naon dipeta ku urang ka Allah ketika ku Allah dipaparinkeun emut eta pamaparin ti Allah ulah nepi ka jadi penghalang keun urang sadaya ngalaksanakeun kataatan ka Gusti Allah. Hiji anu kadua simbol kasabaran anu disimbolkeun ku Nabi Ismail. Naon margina? Mangga ayeuna Bapa tapakuranan ku sadayana dina ayat ka-103 surah Allah ieu. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Falamma aslama maka tatkala Nabi Ibrahim jeung Nabi Ismail geus pasrah sumrah. Maksudna palamma aslama teh Pak Bu teh Nabi Ibrahim geus siap mencit Nabi Ismail. Nabi Ismail geus siap dipencit ku Nabi Ibrahim. Bahkan dina hiji hikayat kalimat palamma aslama dijabarkeun deui. Kunaon? Lamun ayeuna urang kurban ketika mencit sapi, ketika mencit domba sukuna opatanana sok dihijikeun. Dina hiji hikayat diuningakeun ketika Nabi Ismail bade dipencit, saur Nabi Ismail ka bapana kieu, "Bapak, ketika engke abdi dipencit, abdi bakal ngarasa nyeri. Mun abdi teh bakal kokoh sehat. Hawa tos geuning bapak kagebug, Pak, talian di pandangan abdi." Digubuk ku Nabi Ibrahim di talian ba pandangan abdi. Tos di talian teh pandanganna Bapak, pandangan abdi di talian sampean abdi Pak bisa lororesan ini. Talian Pak sampean abdi di talian sampean. Pas begitu di talian Pak, masih kene tiasa tuh. Cobi Pak sampean abdi sareng pandangan abdi hijikeun. Dihijikeun lah sampean jeung pandangan di talian. Maka numbutkeun eta hikayat janten hiji sarekat oge ketika beujit domba beujit sapi dina kurban kan sukuna opatanana dihijikeun Pak. Nah ini palamma aslama penjabaran dirinya. Wa tallahu lil jabin, alil jabin teh Pak ngagoler jadi gini. Tangan kan mastaka Nabi Ismail ku Nabi Ibrahim dikahadapkeun. Dikahadapkeun. Ini tapi masakanna dikahadapkeun. Naon tujuanna Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim alim ningali Nabi Ismail ketika bedug ngagorok leherna wajahna ningalikeun kanyeri katingali ku Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim alim akhirna
ketika badai digeresakeun ku Nabi Ibrahim ditangguhkeun dikahanapkeun mastaka Nabi Ismail. Ieu falamma aslama wa tallahu lil jabin. Tidinya Nabi Ibrahim ngadoa ka Allah. Allahumma hadza minka wa ilaika bismillahi Allahu akbar. Begitu badai digeresakeun dina ayat ka-104 wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqata ru'ya inna kadzalika nadzil muhsinin. Ketika badai digeresakeun ka kuping suan tentang pajirim, hei Ibrahim, reupas Nabi Ibrahim dilepaskeun eta bedog. Nabi Ibrahim curang cileun ka kuping suantan qad saddaqata ru'ya inna kadzalika nadzil muhsinin. Anjeun geus ngabenerkeun kana imperan anjeun itu adalah wahyu Allah, maka anjeun bakal kenging ganjaran anu leuwih hade di Gusti Allah. Sumpin jami numutkeun sebagian mufassirin itu adalah jelmaan malaikat Jibril langsung ngobrol sareng Nabi Ibrahim. Dina ayat salajengna inna hadza lahuwal balagul mubin. Ibrahim ieu ujian anu tetelakeun pikeun anjeun. Wa fadainahu bidibhin adil. Lepaskeun Ismail tuh digantian ku pebeucitan anu agung, pebeucitan anu gede. Pebeucitan anu gede eta diurang diistilahkeun namina kibas. Bentukna domba, kulitna bodas, tandukna indah tapi dedegna hampir mirip jiga kuda, Pak. Saking ku agung eta domba. Namina kibas, maka di Timur Tengah mah aya jenis kambing, jenis domba teh nyata kibasi. Lamun diurang mun domba Garut anu agung tadi kitu disebutna kibasi, Pak. Disebutna teh kambing kibasi. Tadi disebutna teh kibas kabungkul. Tadi dia akhirnya ditewaklah eta kibas, dipencit eta kibas ku Nabi Ibrahim. Di dia ya simbol deui. Naon simbolna? Tingali kusadayana. Nabi Ibrahim bade ibadah ke Allah. Kedah mencit Nabi Ismail. Aduh, hati nuhun. Tuh, Nabi kedah lagi. Kedah kopi soalnya. Cekap kere kopi mah. Aya simbolnya. Naon simbolna? Perhatikan kusadayana. Nabi Ibrahim dipiwarang ku Allah mencit Nabi Ismail dalam rangka takorub kurban ibadah ke Allah. Tiba-tiba digentosan ku pebeucitan anu gede namina kibas. Ieu isyarat Pak kage urang. Naon? Hiji, perhatikan kusadayana. Demi ibadah ka Allah lamun nepi ka ngorbankeun manusia Allah teu ridho. Komo deui neangan pujian tipa pada manusia, sanjungan tipa pada manusia, nepi ka ngorbankeun manusia nu lain demi Allah, Allah leuwih teu ridho. Urang contohkeun ya, urang contohkeun. Usim kuring dicontohkeun ka warga baik kesubuhan. Baik kesubuhan itu syiar. Baik kesubuhan itu dakwah. Ketika ngajak batu berjamaah salat subuh. Anu padahal salat subuh eta teh salat anu paling hese ketika jamaah munafik. Saur Rasulullah Pak sallallahu alaihi wasallam dina hadis anu sahih. Afqalu salati 'ala munafiqi salatul isya'i wa salatul fajr. Salat anu dianggap berat ku jamaah anu munafik teu aya deui nyaeta salat isya jeung salat subuh berjamaah. Mata punten secara dohir lamun aya jelema anu ngedul berjamaah subuh ku ieu hadis geus dicap bahwa eta jamaah teh munafik. Ngan urang mah terangna teh ayatul munafiqi salasun idza haddasa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Apana teh eta? Jaba munafik mah di mana nyarita bohong, di mana janji sok jalir, di mana dipercaya sok khianat. Apana teh eta? Padahal Rasulullah jelas asqalus sholati, salat anu dianggap berat alal munafiqi ku jama anu munafik salatul isya'i wa salatul fajri nyaeta salat isya jeung salat subuh berjamaah. Ikhwan fillah anu sami-sami diharap ka rahmat Allah. Baik kesubuhan itu syiar.
baik kesubuhan itu dakwah. Ketika orang ngajak ka batur itu bisa jadi nilai ibadah. Punten. Kasadayana. Ketika orang ngajak ka batur ibadah, orang syiar di baik kesubuhan, orang dakwah di baik kesubuhan, tapi lisan orang ngabogoreng sesama warga baik kesubuhan demi Allah semua itu. Komodai hayang menang pujian di sesama warga baik kesubuhan, hayang menang sanjungan di warga baik kesubuhan, nabi kan di sana ngabogoreng warga baik kesubuhan lain demi Allah lebih terido. Ponnya gitu deh kalian orang sadaya warga anu aya di Tawang Banteng demi ibadah ka Allah lamun nepi kangorbankeun manusia Allah terido komo deui hayang neangan pujian sanjungan ti papada manusia nepi kangorbankeun manusia nu lain Allah leuwih terido. Ieu simbol anu kahiji. Simbol nu kadua liwang ditanya simbol nu kadua dina wa qadainahu bidzikrin alim wabil khusus kanu kamari kalurban kamari warga BSS dikurbankeun warga Tawang Banteng dikalurbankeun kalurban tah kadinya kurban ketika hewan kurban dititipkeun ka panitia kurban dina waktosna disembelih ieu sapi atas nama 7 ieu bulan bin bulan sebakan atau lebih domba atas nama si bulan bin bulan cek panitia bismillahi Allahu akbar langsung digeresel maka saha wae kurban kamari ketika digeresel eta hewan sembelihan kurban maka sembelih oge pencit oge sifat-sifat hewani anu aya dina diri. Naon sifat hewani anu aya dina diri? Punten Pak, pendendam itu sifat hewani. Dah makin disebut sifat hewani, da simpul dibadugikeun ka ina ge moal gaduh rerencangan di Parung Ponteng anjeunna tukang moro bebu, tukang moro bagong Pak. Gaduh sanes anjing atau bogo gitu lah ya. Di masjid ulah yang anjing ya bogo gitu Pak gaduh bogo tilu gaduh bogo nanti sim kuring ampang kabumina di Parung Ponteng tiluan eta si bogo kurerencangan sim kuring katijak buntutna mau gaib tak mau bogo dugikeun ka kaluar rerencangan sim kuring lepeh betos ayam rerencangan sim kuring eta nikah 3 tahun kemudian sumping deui kadinya sim kuring kadinya biasa rerencangan pas rerencangan nincak kadinya digogokan teu eureun ternyata naon cek dulunganana ingeteun keneh 3 tahun katukang buntutna katincak maneh cek sim kuring berarti sifat gogok teh pendendam. Lamun ayah jelema anu ngagaduhan sifat pendendam kapinaon kagogo begitu. Nah, nu abi ketika urang kurban pencit sifat-sifat hewani anu aya dina diri. Nu kadua rakus, tamak. Tamak teh itu digaga sifat sok ayeuna Bapak upami sumping di perbatasan Ciamis Banjar Pak. Aya hiji tempat wisata ya cium eta lah ya nah cium ngawarat cium wanara eta nya lamun ayeuna Bapak Kadija Pak didinya seueur monyet Pak dirinya seueur monyet bilih Bapak bade meraktekeun naon pernah musim kuring dipraktekeun cobian Pak nyana kacang sakeresek Pak enak kacang sakeresek alungkeun Pak ka monyet aya monyet pisakeun ke dina tanggal alungan asal di aya ngurus monyet pisakeun alungan lu ditewak ku monyet di dahar tapi teu dipesek teu digayem disimpen di dieu cek sim kuring
Nah jadi persek ternyata di dia kok disimpul lagi. Dugikeun kasur kan di dia. Tasur di dia pak. Di kamana di alungan deui ditewak. Di alungan deui ditewak. Diteuleun di dalam keca. Tewak deui. Geus pinuh di dalam keca. Sok saya diteuleun di mana? Alungan deui tewak. Alungan deui tewak. Pintar eta monyet sila dina tangkal. Diteuleun dina sila anak. Lung tewak simpen. Geus pinuh di dieu di alungan deui simpuring. Geus pinuh di dieu di dalam di dieu geus pinuh cek simpuring sae diteuleun di mana? Dialungkeun hiji kacang kaluhur. Lu anjeunna sanes anjeunna nya si eta newak kacang anu hiji anu dina awak kabeh mangga. Tah ieu nandakeun bahwa monyet teh rakus. Lamun aya jelema anu rakus kapinaon ka? Ya Allah, maka ketika hewan kurban dipecit, bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar. Geresea pecit oge sifat-sifat hewani anu aya dina diri. Seueur sifat-sifat hewani anu aya dina diri. Maka iklan-iklan bidin sadaya saur Allah di ayat 108 wa tarakna alaihi bil akhirin. Ibrahim syariat ieu nepikeun ka akhir zaman bakal tetep aya dibuktaskeun sabaraha ribu tahun ti kurun waktu masa Nabi Ibrahim alaihi salam dugikeun ka ayeuna urang ieu syariat masih keneh tetep berjalan dina saat ayeuna. Bahkan dina samingun kapengker tos dilaksanakeun urang disebutna di urang mah rayagung ya. Ai rayagung teh eta singkatan kolot Pak. Naon make disebut rayagung? Hari raya anu agung. Saur Rasulullah anu paling agung hari raya teh teu aya deui nyaeta Idul Adha. Tapi anehna lamun mudik mah pasok Idul Fitri. Bobokelan kalebur wah naon persiapan ke Idul Fitri. Pas Idul Adha persiapan meuli tusuk sate, meuli arang. Lain meuli sapi, lain meuli domba. Kos bakal kebagian keganting wae. Nah, dikatakan bidin padahal nu paling agung hari raya teh eta hari raya Idul Adha. Katakan sapi sebat teh raya gung. Kaagunganna tiasa dibukoskeun di sebagian masjid. Dina Idul Fitri mah takbir teh Pak. Mung sebatas maleman hari raya Idul Fitri rumpul. Tos beres latih mah teh takbir teh. Tapi coba dina hari raya Idul Adha. Dina hari tasyrik tiap pada salat saat acan wiridan biasa sok aya takbir teh. Terus kan? Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Saat acan wiridan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Tilu kali. Tos tilu kali namanya dilanjutkeun karena wiridan. Bayangkeun agungna disebut hari raya Idul Adha. Melalui sok disingkat ku kolot disebutna teh rayagung hari raya anu aya oge nu nyebutna lebaran haji nu can ka haji mah tong ngilu lebaran disebutna lebaran haji anu can ka haji nu panglibeuna tah eta mah hanya sebatas istilah ya. Dalam margina bertepatan sareng pangitan puncak ibadah haji dina kaping salapana nyaeta wukuf di padang Arafah. Terakhir disimpuli kangge nutup kamari dina hari raya Idul Adha aya dua waktu anu berbeda. Aya nu hari raya dinten Sabtu, aya nu hari raya dinten Ahad. Simpuring panggeunan di Baikul Subuhan tos kajelaskeun perkawis di awal ketika perbentenan saum ya, perbentenan awal saum tos kabahas. Bahkan simpuring amarat kasadayana tidak perbentenan saum ulah licik ai puasa neangan nupang panurina kali lebaran nupang geulana gitu kan bos kamarita ayeuna baetan dina Idul Adha aya perbentenan ieu teu kenging dijandankeun permasalihan Pak, tapi di dia bakal aya dampak anu fatal. Naon dampak anu fatal? Bisa jadi aya hiji jalma anu teu sah kurban. Sakinten Pak, lamun Bapak di dia lebaran dinten Sabtu, salat Id dinten Sabtu, mujid kurban dinten Sabtu, sah insyaallah.
di tengahan Bapak yakin lebaran, salat Id Bapak di tengahan, dipencit hewan kurban di tengahan, insya Allah syah. Bapak yakin lebaran Sabtu, tapi ketika dipencit gabungnya jeung lebaran di tengahan, insya Allah sah. Tapi nu dikhawatirkeun aya jelema anu milu kurban poe Sabtu, ari salat Id poe Ahad. Ieu dikhawatirkeun naon? Man dabaha qabla sholati faqad dabaha li nafsihi. Sahabat jama anu mencit kurban sampai meh salat Id maka geus kaasup kurban. Eta mah sarua jeung mayor. Kan ieu di zaman Rasulullah ya, Pak. Ketika Rasul mengingatkeun ieu tuangan anu paling sae dituang dina hari raya Idul Adha mah nyaeta tuangan dina sembelihan hewan kurban. Akhirnya ayah sahabat anu pinter teuing berpikir kulantaran sang Rasul teu aya deui tuangan anu paling sae dituang dina nalika Idul Adha kecuali tina hasil sembelihan. Akhirnya eta jama tasubuh mencit sapi, langsung disisir, langsung digagantingan. Beres sholat Id tinggal ngabagikeun, balik ka imah tinggal nyatai. Maka sang Rasul, man dabaha qabla sholati faqad dabaha li nafsi. Saya nu kurban. Simpulan kurban nu dipencit sampai sholat Id itu teu kaasup kurban. Tah dikhawatirkeun ku sim kuring dina perbentenan raya rumah kitu, Pak. Sok sieun aya anu kurban mencitna Sabtu tapi sholatna dinten Ahad. Tah wallahu alam ieu puasa Pak kurban. Sakitu upami lebaran dana Sabtu mencit Ahad margi kaping 10 tilu hari tasyrik 11 12 13 itu masih kali sebab yaumul nahri kemudian sebagian ulama. Nah, ikhwan dan bidin sadaya anu sami-sami miharep kana rahmat Allah. Ieu panginten segelintir sanes tausiah panginten mengingatkan kembali kisah kurban anu disyariatkeun ku Allah ka Nabi Ibrahim anu aya dina Al-Qur'anul Karim. Tadi ayat terus diuniakeun anu pertama kali kurban habil surah Qabil ayat dina surah Al-Maidah ayat ke-27. Syariat kurban anu dilaksanakeun kurang pertama kali ayat di masa Nabi Ibrahim ayat dina surah As-Saffat surah ke-37 dina Al-Qur'an ayat 100 dugikeun ka ayat 108. Hikmah-hikmahna tadi ayat 2 simbol tina kisah eta. Simbol Nabi Ibrahim simbol ketaatan, Nabi Ismail adalah simbol kesabaran. Kade pangantna urang ka Allah ulah nepikeun ka terhambat ku pamenta urang ka Allah ketika eta pamenta dikabul ku Allah. Oge panginten aya simbol anu ka 3 sareng ka 4 nyaeta ketika digantina Nabi Ismail ku pepencitan anu gede ieu isyarat demi ibadah ka Allah lamun korbankeun manusia Allah teu ridho komo deui neangan pujian jeung sanjungan ti pada manusia korbankeun manusia nu lain Allah leuwih teu ridho. Simbol nu kadua tina digentosna Nabi Ismail ku kibas nyaeta ketika hewan kurban dipencit oge sifat-sifat hewani anu aya dina diri. Sakitu panginten biasa kasangakeun hapunten anu kasuhun tina sabudaya ning kakirangan silang kalapatan mugia jembar pangampura ti sadayana nasrun minallah wa fatun qarib wa basyiril mu'minin walhamdulillahirabbil alamin wa billahil hidayah wa taufiq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.